Jeng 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 jeng. Ucup dan Ecep, inilah dia. Kemar beda bapak, itu biasa. Beungeut sih ngadang petilin. Kumaha kitu? Bau tangkurak ngaliung kana irung aing. Nya. Nya cek aing ge naon? Pan ku aing teh geus dibejaan sih teh. Mun arek syuting ulah ngadang peteuy tangkurak. Kumaha tuh? Uduh deula kitu, uduh deula jig. Atuh. Kelak, mun aya si Jarot mah intro urang jadi genti meureun. Nah maki genti. Pan si Jarot teh aya nama dulur urang tangkurak kitu-kitu ge kudu diajakan. Tuh menya jadi kieu. Ucup dan Ecep dan Jarot, inilah dia. Menya kitu asa teu ngeunaheun kana ceulina ge anjing. Eta ge tapi da kumaha deui atuh. Kecuali si Jarot diganti ngaranna jadi Asep. Jadi kieu. Ucup dan Ecep dan Asep, inilah dia. Tuh kan ngeunaheun kan dengena. Eta ge tapi daekeun moal si Jarot nah cenah ganti ngaran. Gampang eta mah kalem ku aing. Ari kitu mah tuh. Halo abang. Abang cenah. Can jadi aing mah can jadi abang maneh si Rican nepi ka di warung mah pamenta urang. Bener Cup? Tuh. Apa emang? Nah, jadi kieu Rot, maneh sampe me gabung ka proyek urang, maneh wayahna kudu ganti ngaran jadi Asep. Alah, tanu lah. Ih, taklu we. Bodoh ari hayang asup kana circle ulang bener tuh, Cep. Tuh bisi arek aing mah geus untung nawaran oge buuhan ka dulur eta oge. Ya udahlah. Dah, gitu atuh. Ya, mulai dia. Ayo Rot. Jum. Can dibayar euy.